Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Para malaikat memuji ke Allah, seluruh binatang melata memuji ke Allah, seluruh makhluk-makhluk pun memuji ke Allah. Segala puji milik Allah subhanahu wa ta'ala. Malaikat pun bersolawat, seluruh makhluk bersolawat, orang pun bersolawat ke junjunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke para keluarga sahabat tabi'in atba tabi'in ila yaumil qiyamah. Nu mulia para kiai, para asatid, para tokoh masyarakat, termasuk seluruh para panitia anu ketika pati lampu iya ngesok asana sakilo malengit. Iya jamaah, iya sesa mati lampu. Insya Allah mudah-mudahan nu bertahan tina sesa lampu iya ka sorga nati heula. Kajen Haji Pendi mah pandiri baik. Nu jelas kuayana urang muludan pasti wajabat sapaati cangkangjeung bakal dibela ku nabi urang, amin ya robbal alamin. Muludan tekudu kumpul kos kieu bae, taqarrub ilallah. Urang bogana duit ngan 5.000 doang, meuli be Haji Pendi sukro 3 bungkus. Undang tatangga, biasa mas sabar janji maraba beres konsumsi sukro 3. Bikin maluku dong. Atau paling cak tatangga teh hayang muludan ka imah Haji Pendi. Ah deuk baca Quran be ieu mah. Cokot Quran, baca bismillahirrahmanirrahim, yasin, sadaqallahul jadi mulai sayat be. Masya Allah, ibadah naon bae niatan kurang muludan insya Allah jadi dina mulud dia. Geus be ti penting pamajikan dangdan bebeja ka pamajikan wik wik yu. Masya Allah, naon ta wik wik gituan ji on setan mah tuh jadi muludan mah mantakan geus teu kudu hese hese muludan mah duaan be salaki jeung pamajikan di kamar atuh piraku di kebon aya bayang janji beres cara. Masya Allah, betapa luar biasa na baginda ulah-ulah ayeuna nak urang sebagai umat nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Can lahir baheula, can lahir bangsa Yahudi nu iman ka Allah, percaya nabi akhir zaman bakal lahir, termasuk Nasrani percaya ka Allah, percaya ka nabi anu bakal lahir. Baheula lamun aya masalah dipake tawasul, Gusti
mudah-mudahan dengan nabi akhir zaman nu bakal lahir kula ieu supaya jomblo na leungit. Masya Allah laku luar biasa mantak, mudah-mudahan baik kusababiah muludan ieu nu can laku dibere laku rame amat aminanya. Berarti loba anu can laku asana insya Allah dibere iya neng-neng dibere anu soleh nu bageur ngan bentukna kosaji pendi dek mbu mbu. Ya Allah ya Robi nu dekeun pelet segala dipelet masya Allah. Para tentara-tentara nabi urang, para junudullah, para junud baginda rasul, para junud para aulia Allah, insya Allah dibela ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Mudah-mudahan urang kabeh sebagai tentara Allah, amin. Tentara Rasulullah, amin. Tentara para wali-wali Allah, amin. Betapa luar biasa baginda ketika perang Badar ngan hukur 313 saeutikan kan nu make kuda ngan duaan waktu perang Badar nu nyekel pedang ngan genepan genep doang nu nyekel pedang nu make baju perang ngan dalapanan saliana tangan kosong saliana biasa-biasa bejalain di perang tadina. Masya Allah sedangkan musuh pasukan anu dipimpin ku Abu Jahal 1000 personil dengan lengkap persenjataan mana menang kita mana menang asana lamun boga tentara na kosaji pendek kabur tiheula 300 sementara pasukannya iya 1000 personil anu lengkap luar biasa masya Allah. Tapi tentara Allah diberi kekuatan ku Allah subhanahu wa ta'ala musuh anu 1000 ningali pasukan anu 313 kunyana dianggap na dua kelipetan diri na dua kelipetan pasukan na berarti kan kadeuleuna 2000 kadeuleuna 2000 wah luar biasa masya Allah. Mun aya haji pendian didinya beuh okos jelema umur 30 tahun ganteng deh. Ya Allah ngan ketebak angin pae kan bisa gitu atuh kumaha deuk teu pae nah masa tentara Allah susuitan karang da aya bae deuk perang sih susuitan on ge sejana masya Allah gagah atuh sangat luar biasa. Baginda Rasul set nyokot pasir sakepel terus dibalangkan ber kabe pasukan musuh kapung periman kabe masa sih masya Allah Gusti itu agung coba jajal Haji Pedi karao karao cokot pasir ku Haji Pedi balangkeun set nu kapengkeur mah Haji Pendi doang nasib bu. Ya Allah ya Rabbi wa ayyadallahu mayyasa ku Allah diberi kekuatan tentara Allah teh mayyasa sesuai jeung kehendak Allah subhanahu wa ta'ala maka insyaallah urang kabehan di dieu sebagai junudullah amin tentara Allah nu diberi kekuatan amin insyaallah anu boga ilmu diberi manfaat ilmuna diberi keberkahan ilmuna diberi keberkahan urang kabeh ieu teh kehirupan urang amin diberi rizki anu berkah amin sebagai tentara Allah wa ayyadallahu mayyasa insyaallah sanajan sesa pareum lampu urang terus berjuang li ilahi kalimatillah
Jelas, jelas. Siap jadi tentara Allah, siap. Siap. Insya Allah urang ayeuna keur tempur luar biasa. DKM urang Kyai Haji Apip mujur keur membangun masjid, itu bagian daripada pertempuran. Pembangunan sarana agama, majelis taklim sarana agama, pondok pesantren di mana bae, itu adalah bagian daripada pertempuran. Maka yo tampilkeun urang sebagai tentara-tentara Allah supaya urang sejajar kejeng tentara Allah para pejuang-pejuang di tanah Badar. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin, maka yo urang berjuang untuk pembangunan Masjid Al-Istiqlaliyah anu dipimpin ku DKM urang Kiai Haji Apipudin, supaya urang sejajar sebagai tentara-tentara Allah anu baheula dipimpin ku junjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disiapkeun Kiai Haji Apip supaya membaca ya Rabbi bil sal. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa ufir lana ma'adha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya salim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maula salim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami Nabi bil Mustafa balik maqa
rasyidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Alhamdulillah, mudah-mudahan naonan nu ku urang dikorbankeun sebagai saksi jaga dina poe kiamat. Sebab betapa mahal tentara-tentara Allah Subhanahu wa taala, Ahlul Badar. Pejuang perang Badar, perang pertama anu di bawah pimpinan Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dijanjikeun ku Allah seluruh Ahlul Badar diberikan surga. Alhamdulillah, mudah-mudahan urang pun kabeh ieu ku Allah Subhanahu wa taala dihijikeun ke jeung para Ahlul Badar. Ketika pertempuran itu terjadi, Allah memberikan kekuasaan anu sangat luar biasa. Keur perang dibere tunduh sahabat. Tunduh ngimpi. Masya Allah. Pan geus kebel. Teka panggih jeung pamajikan. Keur perang heesreup ngimpi ka panggih jeung pamajikan. Sono biasa wik-wik segala. Kikituan. Kikituan naon? Kikituan. Maksudna naon? Apong nyata-nyata. Ya Allah. Hudang seger. Mantakan mudah-mudahan be urang ku Allah dibere ngimpi anu nyata, amin. Luar biasa kapanggih ka jeung Haji Pendi ngimpi, kapanggih jeung awewe gelis luar biasa. Jamudasi. Naon jamudasi? Janabudak dada berisik. Masya Allah. Jamudasi. Janda muda dada berisi. Lamun janda tua naon? Ya Allah ya Rabbi. Ikir ngorana kos kumaha kira-kira itu. Tuh. Ngimpi Haji Pendi ka pagi jeung awe gelis luar biasa barang udang aya. Bungan teh. Masyaallah barang di dele tonggongna bolong. Atuh jelas. Emang pas jodohna nyana mah jeung kuntilanak. Kunaon kiai atuh pan ieuna genderuwo. Pan bisa genderuwo atuh kumaha teh genderuwona sapopoe main slot bae. Main kelot. Main kelot. Tah batak nu tukang main slot genderuwo. Pantes Haji Pedi mah kawira ke jeung ieu teh ke jeung kuntilanak. Kunaon anu mantak jeung kuntilanak? Atuh pan eta sapopoena WA-an bae. Hei. Eta jeung saha WA-an? Biasa. Jako lambeng. Jako lambeng. Naon jako lambeng? Susulambeng. Astagfirullah, janda kolot susulambeng. Geus ulah diajakannya nama teu beres. Geus teu beres eta mah.
Masya Allah. Wa ayyadallahu mayyasa, jelema anu dibere ku Allah Subhanahu wa taala dijadikan tentara, insyaallah dibere kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Maka insyaallah nu hadir ieu kabeh sebagai tentara-tentara Allah, amin. Tentara Rasulullah, amin. Tentara para malaikat-malaikat Allah, amin. Maka insyaallah diberikan kekuatan sehingga urang hirup dibere berkah dunia wal akhirah, amin ya robbal alamin. Tahadirin wal hadirat rahimakumullah, ieu awalan kaula ngomong untuk maulidan supaya urang kabeh ngajadi pejuang-pejuang Allah. Maka yuk ulah sampai ngecewakeun Allah, ulah sampai ngecewakeun Rasulullah, ulah sampai ngecewakeun para wali-wali Allah, ulah sampai ngecewakeun para pejuang-pejuang. Maka yuk tampilkeun diri urang sebagai pecinta Allah Subhanahu wa taala, sebagai pecinta Rasulullah. Maka ketika urang cinta ka Rasulullah, insyaallah bakal mencintai zuriat baginda Rasul, amin ya Allah ya Rabbal. Tampilkan sebagai pecinta Rasulullah, kita mencintai turunan sang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena laulahum lahalaka ahlul ardi, seandainya tidak ada turunan sang baginda akan hancur bumi ini. Maka anu memperkuat bumi seluruhna ieu adalah turunan Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah di bumi Jawa, di negeri anu jauh ke negara Mekah, jauh ke tatanan-tatanan Mekah, Allah mengirimkan para turunan-turunan sang baginda di bumi Jawa. Sobil khusus secara umum di seantero Nusantara Indonesia. Maka insyaallah dengan masih ayana turunan sang baginda, Allah akan memberikan kekuatan di negeri ieu, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan urang hirup dibere berkah, dibere panjang umur, jang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, dimahmurkeun rizki, jang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, dipaparinan jodoh anu bagus, jang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, diberkati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana, warzuqna ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala, warizqan halalan thayyiban wa fahman safiya, wa fahman safiya. Allahumma ya Allah hasil maqasidana bil khair, muradana bil khair, muradal muslimina bil khair. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad, Allahumma gfir ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maghfiratan 'ammatan ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'ul alim, tub alaina innaka anta tawabur rahim. Salli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin, walhamdulillah ya rabbil alamin. Hadanallah iyyakum ajma'in, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.